aing teh alus teh style ti si aya. Barbershop aya Sandi Cangeu. Reo. Oh ya teh kudu dikitu-kitu kenge ka hareup saya teh mere. Komo lamun tari calandra mah pan manehna geus boga usaha. Geus boga usaha dagang baju, dagang karudung, alhamdulillah mugianya sukses heuh. Cempoh tah anu leutik teh ka model dewe. Mere minimal jaket atawa celana euy. Di endorse. Dan nya sarung soalna lalogor. Memang logor bangsa. Pati-pati hayang katari calandra mah lur. Eta nalur badag. Naon penghasilanana badag. Oh bener. Followersna ge ageung. Oh bener. Nepikeun ka erek 20.000 nya. Seleb TikTok. Oh, seleb TikTok tuh, tapi kapal itu. Seleb TikTok. TikTok teh nu kumaha euy? TikTok teh teh hayam deui. Oh, TikTok. Teu gaul, siapa teu gaul? Jiga aing gaul. Makarena, makaroni, makaroni. Eta TikTok teh, ning teu rame ku siapa? Lain tari calandra goblok. Kumaha duit teh nyulik saha Gusti? Anu rek diculik teh nyeta aki-aki. Aki-aki. Daripada nyulik aki-aki mah mending culik si cabul lah. Karuman tuman. Tumbalkeun ka tuman proyek. Urang tumbal proyekkeun. Urang beton tak awak. Lain gunana si anjing teu boleh. Era. Palaga. Nembung otot. Nembung otot kita. Wei. Fitness. Hari cita-cita hayang jadi dalang. Fitness. Wei. Tanya jalan KWC gitu. Jalan KWC kemana? Lain jalan banyak. Tajam aing oge. Lamun tepi nyarieun ulah dicacapekeun goblok. Balen oge saraon geura. Bisi sia ku aing diangkat besi. Aing ge sok push up. Lulus anjing lu mah. Ini jeung sieu mah geus berotot atuh. Ini udah kuy. Apapun mereka bilang, tekadku tak padilang. Jalanku masih panjang. Itu dah euy jebul teh. TikTokan sarua anak pedah gym. Jangan bubu lucun. Bayangkeun. Kumaha eta depan aurnya. Aing teh botak-botak ieu depan murid Dedi. Otot tari depan. Dedi ieu lagi mau jadi. Nah, ototnya itu lagi tukang. Aya si Ipin. Tuman anjing. Tuman goblok. Dongkap sasaurna tukang. Pajarkeun teh, abi mah bade ka acara mulun. Emang ieu lain mulun anjing. Sarua we. Ulah ge anjing aku. Aing mah. Aya Ustad Arif. Tadi ge aya Ustad Arif Musa Daudnya. Barokah euy. Panganten nepikeun ka aya Ustad. Tuluy teh bieu teh isuk-isuk nanggap eta naon? Upacara adat di Austin Entertainment. Aya Austin Entertainment.
Oh, loba-loba pisan resep we. Sia botaknya sian dia. Goblok botak-botak kok aing. Joget tadi mah dangdut. Pikir aing joget pas dangdut. Ya aing. Oh, main kalau buang si cilik kebuk aing memang. Siliwangi anjing teh sing kebuk. Jadi kumaha ieu teh? Wayahna ayeuna urang indit kana Gara Amarta ka kampung teu merintis desa Tegal Gorowong teang ngaran Semar Badranaya. Siap Gusti tenang piraneangan jelema lah gampil jeung abdi mah. Atuh kumaha lu mampahna kana urang mah kieu bangsa jin urang mah. Oh wayah indit tak kudu bari ngademit lu mampahna bari nyiluman. Oh siap atuh Gusti laksanakan. Hayo tuturkeun kitu. Cenah mah rapper kan gitu Rapper bedanya rapper apa? Keke. Ari itu saha euy telat. Yang dagan sia telat. Eta mabok eta mah rada nyengeyeng. Da kontrol eta mah cikan tingali. Eta mah rada nyengeyeng. Bikin kasus selontongan gitu. Da dayagan gitu aduh. Ada yang dagan. Wah, ada gis gitu kan. Wah si dogis. Tapi teu mungkin kreasi dina mah. Mungkin dewanian. Moal wanian. Menghargai seorang pacar kekasih gara-gara sebotol minuman aku jalan sembarangan tambah lagi sebotol lagi ayo dong bangga bergoyang biar saya temenin makin asik Allah geningan mabok. Demi kali motor gitu eta aduh ngeri euy. Allah. mantap aja Allah. di mana sih teh hah di mana naon bos di mana biasa bos sampura bos telat kemarin ke jari bos geuning barudak teh bos sia telat datangna di mana wae atuh biasa bos di juru bos naon di juru ngahanetan bos naon ngahanetan si dulu sia teh ya anjing 2002 ayakeun nih bahasa si dulu Teh zaman teu level anjing naon atuh ngahanetan naon disimut disimut anjing mending di imah goblok disimut mah deul atuh deul bos deul tah aduh. iya bos mabok sia teh yo bro ngerakeun aing ka dieu ngerakeun aing sia mabok sia teh teu sieun bae aing teh jeger di kampung Kebon Kalapa teh di Ganjar Sabar teh aing jegerna teh anjing gue langsung jeger Ganjar Sabar gue harus bilang wow gitu sanajan ongkos jangku moal ditarajean ku hamba bos Edan hamba seperti hamba. ih hamba tawani kain mau WA we bos chat PC
herakeun sia teh mabok-mabok we. Naonan sia mabok? Ah biasa hiburan. Mabok nepi ka jadi hiburan sia. Naonan sia depan kitu teh teu meunang ceuk agama dilarang, ceuk nagara oge teu meunang. Mabok-mabok sia teh apan geus puguh sia teh mabok teh teu meunang eta teh. Kadon molor aja. Alah. Bos, geus dawahna bos. Oh, belum haji. Kuat ka teu dianggap aing. Ampura bos. Ieu tong boros si Obos. Mamah Dedeh teu didenge ku aing bos. Ketingkan kaki itu eta nu mabok. Nah, teu didenge geuleuh aing malah. Nah, si teh geuleuh teh ustazah. Eta teh ustazah sia teh mere jalan ka beneran jiga tadi Bapak Ustaz Ali Musa Daud kitu teh anjing teu ngeunah aing malah teu ngeunah kunaon mainnya ka batur anjing dina TV kita mari kita salat Jumat ari manehna teh Jumatan mana wewe teh mah teu bisa jeung aing marek awewe rek lalaki anjing Jumatan sia Jumatan kitu Jumatan poe naon poe Minggu Beda deui wae eta Jumat. pira ku sia teh Jumatan poe Minggu apan aing mah meh lalegak hayang ulingan masjid aing Hayang kukulitikan da Kang. hayang kudutukan bos aing sorry bos aing tertarik bos tong diajak heureuy bos hibur hamba teh bos kunaon sia teh nepikeun ka mabok teh aya kasang tukangna aya bos Kunaon cewek teh bos ieu hamba nginum teh bos da baheula mah teu kieu bos kumaha ieu tah bos salat lain kudreum bos Sugan teh salat kitu teh. da meal bos kieu teh kakaraeun bos da baheula mah teu kieu bos nah kunaon saprek diputuskeun bos ku si Andi Si Andi nah sia teh pira diputuskeun atuh pira diputuskeun nepi ka mabok naon sakali deui pira diputuskeun pira nya pira teh si Obos ngagampangkeun we anjing lamun rek mudag kana pira bos kamari tah nini paeh katabrak ojek teu pira telurat leret pira tah nya piraeun maneh bos ah bos hate bos nyeri cenah eta mah teh. bayangkeun ku si Obos aing bobogohan geus 5 tahun 5 tahun Tinggalkan ya. nalika aing tipe mimiti poe Senin nepi ka poe Jumaah dianterkeun gawe ka Jakjin Aduh, nepi ka diantorkeun. Sorangan ya Bapak. eueuh poe nu kaliwat bos Sabtu Minggu aing apel ka imahna bawa martabak sebagai modus asmara jang pimitohaeun bos Peri. tapi minggu kamari bos jol aya janur kuning dihareupeun imahna cingoreng digawen ku tetangga Yang sabar. sabar loba kene awewe mah nih anjing sabar atuh Kalau kudu deui dina ceri. ulah deui aja mah anjing mau ngumpul nih Gareulnya. sedih bos hibur aing teh bos kata langsara hate bos hate dipangpalerkeun ke hese Aduh. Aya bah. ieu teh bos batin nalangsa bos unggal kuring diajak jalan-jalan bos dagang putu lain dagang putu bos jajan putu bos ejeng jajan hayam warna-warni bos nu di SD nu gocengan bos anu saminggu pae
Siapa dibalik terus nyanyi? Abang mabok. Ibu raing teh bos, ibu. Oh, sok atuh ngabuberahan teh maning we ieu mah. Aya nyanyi atuh bos. Cikan sok. Bisa nyanyi bisa? Mawa penyanyina bos. Ayang bil anjing telat dangdut goblok.